Paslon atau iki ku pasal siji suarul qudwah utai piro-piro ayeuna bentuk ngamakmum suar teh gambaran atau macam-macamna. Ikutis unsanga tasyausah ya qudwah. Yom sining dalam 5 Qudwa tu rajulin sawiji ngamamum wong lanang birajulin kalawan wong wadon. Wa qudwa tu rajulin anabit. Birajulin kalawan wa qudwa tu imratin lan ngamamum wong wadon birajulin kalawan wong lanang. Wa qudwa tu salan ngamamum wong wandu teh. Banci birajulin kalawan wong lanang. Ieu pasal jeung musannif bade ngabahas pirang-pirang rupana anu mungkin fil qudwah dina ngama jenis-jenis ngamakmum. Suarul qudwah bentukna ngamakmum tis'un aya 8 rupa. Tasihu fi homsin sah dina 5 perkara. Kahiji ngamakmum lalaki kalala lalaki. Nu kaduana ngamamum awewe birajulin ka imamna lalaki. Katiluna ngamamum banci ka lalaki. Sabanci mah aya sifat awewean. Itu ngan imamna lalaki. Kaopatna qudwa tu imratin bihunsa ngamamum awewe bihunsa ka banci. Wa homisu qudwa tu imratin bi imratin ngamamum awewe ka awewe. Wa tabtululan batal ya qudwa fi arba'in dalam 4 rupa surah. Qudwa tu rajulin sejing ngamamum wong lanang birajuli imratin kawan wong wadon wa qudwa tu rajulin lan ngamamum wong lanang biunsa kawan hunsa. Wa qudwa tu unsa bi imratin lan ngamamum banci bi imratin kalawan wong wadon. Wa qudwa tu unsa lan ngamamum banci bi hunsa kalawan banci. Wa tamtulu batal ngamakmum artina terjadi ngamakmumna dina sabara dina aina 4 rupa. Wa tamtulu fi arba'in batal ngamakmum dina 4 surah 4 rupa. Dinya hiji dina ngamakmumna lalaki ka awe. Sabalikna atuh bahayanya imamna awewe. Mamumna lalaki, mal bener rukunna teh celeng we kitu nu ngaleun bujur. Itu mal bener teu sah ceuk fikihna. Wala yasik tiru biha teu sah ngamumna lian sarta li tidak ayakunal imam an qasu minal makmum. Syaratna ayeuna ngamamum teh kudu si imam teh ulah leuwih kurang daripada makmum. Gitu leuwih kurang naonna ilmu pengetahuanana. Itu al-rijalu qawwamuna 'alan nisa, derajat lalaki di atas derajat awewe nu kumaha sama-sama ayeuna duanana berpengetahuan. Ya, lalakina boga ayeuna pengetahuan, awewe boga pengetahuan. Ngan lalaki lebih di atas awewe pengetahuanana. Lamun kitu mah ari lalakina teu masantren teu ngaji, ari awewena mah santren. Itunya. Tetap aya mulia di awewe ngan tetap derajat mah aya di lalaki namun naik dibanding-banding gitu ngan teu bisa sanajan awewe na ayeuna pinter ya, hafal segala bidang ilmu teu bisa jadi imam aya lalakina misalnya cuma tukang ojek teu bisa jadi imam nu jadi pamajikanana salakina jadi makmum teu bisa. Itu an qasu minal mamum ulah si imamna ulah leuwih kurang daripada mamum bil unusati di dieu mah ulah leuwih kurang dina pangkat awe awil hunusa atau pangkat banci. Kunaon kitu pangkat awewe jadi ngurangan karena derajatna imam. Itu lamun ayeuna mamumna lalaki pan ayeuna muannas teh parun minal muda cabang awewe mati lalaki dijieuna ge tina ulah henteu tarima cenah. Awam apa gitu tidak bisa menerima derajat lalaki lebih di atas derajat awewe ye geus kodratna ti dituna kitu diciptakeun ku Gusti Allah ulah hayang disaruakeun gitu. Maka
kusabab pemikiran seperti eta nya loba awewe anu minculak itu hayang sarua teh hayang sejajarkeun lalaki jeung awewe. Mata kudu membaca sejarah oge. Sejarah awewe teh diciptakeun tina tulang rusuk Nabi Adam. Makana cabang ti lalaki teh parun minal mudakar teh jelas. Tidinya diciptakeun ge tina hiji tulang rusuk. Ayeuna hayang sarua jeung lalaki, anu lalaki mah pan aslun, asal. Pangheula diciptakeun ku Allah teh Nabi Adam lalaki. Nu sing ajol-ajolan ge hayang ayeuna lebih ti lalaki mah bisa. Nabi lalaki. Ayeuna awewe hayang jadi hayang pangkat seperti lalaki. Itu. Ngese tarima kodrat. Nah, loba awewe mung hamil. Karena ngarasa ayeuna capek ripuh hamil teh. Padahal kodratna gitu hamil nyusuan awewe. Loba nu teu narima gitu sehingga ditolak itu hayang sarua teh jeung lalaki. Bilunusa tiawil hunusa kurang ku sabab ayeuna pangkat awewe atau pangkat banci. Wasani kaduana ku dua turojulin bihunsa ngamamum lalaki ka banci. Palesuk teh dobili naksil imam anil makmum. Lalaki makmumna imamna banci teu sah karena kurang imam kurang ti makmum. Itu lalaki makmumna lalaki sejati. Ayeuna hunsa maka campuran ayeuna awewe. Katilna kudua tunsa bimratin ngamamum banci ka awewe palaisik biar lidalika teu sahnya hunsa banci ngamamum ka awewe karena makmumna teh aya kacampuran sifat lalaki ciri lalakian dina hunsa. Wali anama ratasi maudha ila limisliha karena sanyana awewe mah teu sah dijadikeun imam kecuali ku awewe deui. Nya, teu sah dijieun imam kecuali makmumna awewe deui. Kaopatna kudua tun sabihun sa teu meunang deui ngamamum banci ka banci gitu. Wah, perkumpulan banci. Naon tararobat. Itu banci tararobat merake ieu non bukna dicalalukur. Terus deui merake samping imamna banci deui teu sah. Tapi banci nu di urang mah nya eta mah lalaki eta mah ngan boga sifat adaw lain nu kitu maksudna. Nu disebut banci di dieu teh engke dihanap ditaripan ku Syekh naon tah Syekh Abu Bakar bin Abdurrahman As-Sibti. Lain anu karakterna hungkul tapi aya ciri dua banci di dieu. Itu nawal unsa palayaksi wa iktidau palaysu iktidau bimisli li jawjikanil mamrajulan karena bisa saja si makmum teh lalaki sifat naon teh ciri lalakina lebih kuat itu si makmum teh terus si ayeuna imam wal imam unsa imamna bisa saja lebih kuat ciri keaweweanana. Maka jadi teu sah. Wa yasiu makara itu rajulin bihunsa. Sah tapi makruh ngamakmum ayeuna lalaki ka imam hunsa imam. Itadoat dukuratu anu jelas pangkat ciri lalakina. Waktu dahun saya terdat unu satu ngamakmum si banci ka ayeuna awewe ya. Ngamakmum si banci anu jelas unu satu. Jadi makmumna nate banci anu lebih kuat ciri ka aweweanana bi unsa ngamamum ka awewe imamna awewe makmumna unsa tapi eta teh hukumna makruh gitu. Faidatun qala Abu Bakar bin Abdurrahman As-Sibti al-hunsa wa alladillahu dzakarur rijal. Cek Abu Bakar bin Abdurrahman As-Sibti hun sate aladi laut dakarur rijal. Hun sate nyaeta jalma anu ngabogaan dakar lalaki. Wa parjun nisa parji awewe ngan leutik dua nana. Moal gede dua nana nya. Biasana mah gitu. Ngan mungkin we aya gede dua nana komplit meureun kudu jelema gedenya. Bobogaan lalaki aya, bobogaan awewe aya. Palaya lumin kauni rajulan awi mura'atan.
maka moal ayeuna luput eta si hunsa teh lalaki atau awewe. Disebut lalaki bisa, disebut awewe bisa, karena dua-duana cirina aya. Payurapu halu biasyain, maka bisa diketahui tingkah karakterna eta si kitu hunsa ku aina beberapa aina ciri. Duha al baul hiji ku aina kiihna. Paing kana ya bul mina dakar porojul. Bisa dikecirikeun lalaki atau aweweunana teh tingali kiihna. Lamun aina kiihna mina dakar tina dakarna bijilna teh henteu tina parjina eta berarti lalaki. Wa in kana ya bulu minal parji paun salamun kiihna tina parji eta awewe. Wa in kana ya bulu minhu majami'an lamun pek ayeuna kiihna tina duanana bijil ala dawam kitu ngakiih kitu. Saur Imam Ibnu Sibag wal Mahamili yata baru sabik minhu nu dihitung nu pangheulana bijil. Lamun pangheulana bijil tina dakar lalaki. Pangheulana bijil tina parji awewe. Pelam yakun lamun teu kitu teu naon sarua bareng itunya teu heulaan itu heulaan ieu teu paeta baru matawarin maka dihitung nu pang akhirna beres kiihna. Mana nu pang paneurina beres. Tah berarti eta pang paneurina beres tina dakarna itu mah mancar keneh gitu berarti lalaki eta. Pang paneurina beres teh nu parji berarti awewe. Pain istawa ya paliti tabaru bil aksar qadron fi qaulani ala salati tabrusani. Lamun sarua duanana gitu. Apakah dihitung pang seueurna kaluar ceukina ukuranana? Ieu aya dua kaul. Nu kaul kadua cenah teu dihitung. Al mani wal head wal hablu dicirikeun tina mani head jeung hamilna. Pain amna mina dakar parujulun lamun kaluar cimani tina dakar lalaki eta. Wa in amna minal parji lamun bijil caimani tina parjina atawa head tina parjina berarti awewe. Wa in amna minal dakar wa hada minal parji lamun kaluar caimani tina dakar head tina parji muskil eta mah. Muskil teh sulit ngabedakeunana. Awewe ieu teh lalaki. Da ayeuna dina dakar bijil caimani tina head bijil tina ayeuna parji bijil head darah head. Pa muskilun eta muskil sulit. Kumaha tu ngabedakeunana engke tingali amalau habala wa walada wa fawa imratun lamun hamil kawinkeun tah jelema teh kawinkeun heg hamil terus ngalahirkeun berarti imratun yakinan eta awewe yakin wa idal maqana ala sayri dalilana wa yakinun wala bala min dakar wa hada minat bal tabaru bil mubali. Kitu we cenah cara ngabedakeun ditingali tina ciri-cirina. Wal hunsal muskil kismani cek Imam Aina Muhammad Sibtil Maridini. Hunsa muskil teh kabagi dua, kismun law alatur rijal sabagian anu ngabogaan alat lalaki. Terus deui aya mina dakar wal baidotaini dua nogan dua gaganyal. Walatunisa baidotaina dua nog sud. Terus dewa alatunisa ngabogaan alat lalaki jeung alat awel jami'an aya kabehanana. Wa kismun lahu sakbatun yahruju minha al-baul latus sabi alatan minal alatain. Bagian kadua mah aya liang anu kaluar tina teh liang teh kaluar ceki ieu tidinya. Latus sabi alatan minal alatain teu nyarupaan kana alat lalaki kana alat awewe teu sarupa liang meureunan. Teuing diilang-ilang teh beneran gitu. Liangna teu mirip. Wa hadasani muskilun la yatadihu madama sabian. Ieu nu bagian kadua muskil sulit. Ngabedakeunna nu teu jelas eta ayeuna muskil madama sabian salagi budak. Paida balago am kana itu bas geus gede mah rada mirip-mirip gitu, jelas. Walau dia tadi wan kana saban dia tadi jadi eta bagian muskil teh. Itu biasana mah kitu, boga alat lalaki jeung alat awewe. Aya anu tadi teh boga liang nu kaluar ciki tapi teu mirip kana duanana eta ge muskil keneh. Sami cenah gitu. Allahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.